mangke sarung, mang rebu rebu warga tur santri di Kabupaten Bandung, lalempang bari make sarung ngajuk juk alun alun majalaya Kabupaten Bandung. Lian tinggal memulai sarung anu ditinggalkan ku Papa nonoman etala eta mangke sarung teh, mangrupa salah satu hiji kegiatan Mi eling poyan di babar kenana kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam atau Mauludan. k Majaaya Kabupaten Bandung Mangrupa selesai dipusir Perajin Kaen Sarung Pageda di Indonesia. Karrean warga dieta Kecamatan Boga Pakasaban Kananyun Sarung. Biken ngaronjatkan minat masyarakat Marakes Sarung, sajumlahing warga Turta sawwaapasan Tren di Kabupaten Bandung ngalakonan kagiatan Jalan Sarungnyaeta Lalemmpang Marakes Sarung. ai Haji Asep Jamal ngecesken eta kagiatant di lakonan binraragami Elingpoe dibabarkenan Kangjeng Nabi Muhammad Shallno Wasissalam ataumuludan Turta syukuran Dinapoe santri nasional Didina haep masyarakat bekirian uka Irut Marke sarung Dia tipikan ibadah sarung Oge bisa dipakai Dina kagiatan sapopoe Dari berapa pesantren, 6, Pak? Berapa ribu? lebih, ribuan lebih? lebih ya. Dari berapa pesantren, Pak? Dari pesantren-pesantren Kabupaten pesantren, Bandung. Ini tidak semua. Ini paling yang yang ke selatannya yang dekat ke sini. Ya. Kalau nah, semua ini. mungkin beberapa. Ini tujuannya dalam rangka Maulid Nabi juga ya. Iya, utamanya bersyukur hari santri yang nasional. Hari santri karena Indonesia itu dibebaskan oleh santri ara peta kagiatan teh jadi agenda tahunan dan anti lewih ngawannoken sarung Ka masyarakat OG bisa ngaronjatken pakekonomian pengusaha sarung di wewengkon Majalay Reze tiap pra saja Bandung TV